ด้วยจำอภิวันนกกบและปัสสาวะdi heula sakeureung sim kuring teh kangen pisan mama ati bapanana konon dari bojong tepang sareng anu ibu hajat ibu hajat ibu hajat anu mana ibu hajat mangga kapayun tepangan heula sakedap anu mana mama hajat aya mama hajat anu geulis sampereng anu eta maliwarna puputon kedap kadaton mama ati ieu tepangan heula sakedap mama ati hoyong rerendengan bae alah hoyong rerendengan bae nyang gigir asa gigiren arab asaluhureun nangkuban asa handapeun aduh halayeun asa handapeun bapa nana anu mana mama mama adi bapa adat apayun heula asih bapa hajat anu ganteng, ibu hajat anu cantik, puputan kedang kawaton. Narek, narek, ayah bapa hajat ya di sana. Kadia narek teh, narek saurna, kakak kaulan. Ayo maju semua. Ambil ujur asa gigiren, nakarak asa handapen, nangkuban asa handapen. Aduh Allah iya. Asa handapeun aso aso lali aso lali aso lali Neng Dian maju tepina aja aso lali aso lali bapa nana anu kasep mangga disawer heula sor ah dikodok heula hiji-hiji bapa nana anu ganteng ieu cen kurin hayang disawer ngalih deui ka mama ati disiapkeun heula sakeudeung mama ati bahana da hoyong tepang bahana da hoyong tepang anu mana bapa hajat anu mana ibu hajat aduh Allah disawer heula aso lali wa owai aso aso lali wa owai urang sauran heula anu mana aauda anu mana mun terang kagudangkeun mun penting ka ipi-ipi aauda maju aauda so
geser anulah rebutan balih deui ka Auda anu ganteng anu ganda ka Auda anu mana ka Auda anu ganteng tetepina anu cantik aduh Allah ieu da paling ganteng asa asalali, asalali, asalali. Nali deui ka Teteh Dian, aya Teteh Dian. Teteh Dian anu mana? Teteh Dian anu geulis sapeureung, apayun teh. Teteh Dian anu beurang kagutan, anu lucut anu gelis camperangi bisa dengan ku Teteh Dian. Teteh Dian anu mana, Teteh Dian anu gelis, Teteh Dian kapayun heula, aduh Allah ieu tah Teteh Dian tah tah Teteh Dian anu assalamualaikum.